aya deui pangeran anu naik kuda iwal ti pangeran. Insyaallah ayeuna bade dikawitan ngabalag kitab Kifayatul Akhyar sesuai instruksi ti guru urang, sesuai instruksi ti pengurus. Namun kamari teh atos musyawarah rek metodena seperti kumaha, apa rek seperti dihuda wae jadi dilogat heula saatos kitu karak dibahas. Mun ari keur dihuda mah didominasi ku logat sementara penjelasan seadanya. Ada yang masih ingat? Lamun teu ingat berarti tara ngaraji. Sebab Kifayatul Akhyar maka asup kana program kitab anu ekstra. Ayo. Ekstra Riyadus Shalihin ekstra ngajina ge jam 2. Anu lamun urang teu ngaji teh teu pati ditanyakeun. Teu cara ngaji isuk-isuk, ngaji sore jeung ngaji peutingnya lamun eueuh di absen. Ari ngaji ieu mah dominasi ku lugot. Apa emang arek metodena teh dibahas poin-poin anu pentingna hungkul henteu mengacu kana logat ieu. Maka saatos musyawarah sareng para pengurus dengan berbagai macam argumen dan alasan, alhamdulillah diputuskeun untuk Kifayatul Akhyar pakai metode kedua. Nomor kahiji alasanana waktuna tepati laluasa komo ka daerah jauh model kieu mah. Nomor kedua insyaallah ari logat mah geus arapaleun. Ari keur di pondok keneh manu matak di logatan oge sabenerna mah lain keur ngajarkeun pikih-pikih teuing, tapi keur ngajarkeun kana metode baca kitab kuning, baca kitab gundul supaya lancar. Itu para hadirin. Maka kitab ieu teh dikarangna ku ulama urang Syria. Syria eta lamun ayeuna mah disebut negara tanpa pemerintahan. Kusebab masih keneh dalam kuasa Amerika. Ulama didinya terutama Syafi'iyah lumayan seueur, bahkan tibareto keneh. Termasuk ulama urang dinya anu masyhur di urang teh Syekh Ali As-Sobuni. Tah kitabna teh sok diaos ku guru urang, tadi teh As-Sofatu Tafasir, Tafsir Ayatul Ahkam. Eta teh yan anyar keneh maotna oge, urang mah sempet sasalaman bareto kapanggih di Indramayu. Keur zaman Presiden SBY keneh sempat ijajah kitab Sofatu Tafasir Syekh Ali As-Sobuni. Kasep makos mang engkong. Musonib kitab ieu maot pada tahun 970 Hijriah ya. Hampir sama dengan Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami anjeunna wafat tahun 975 Hijriah. Zaman harita Pangeran Diponegoro can keur diajar ngorondang keneh. Hah? Ih, pan bener gitu danglit. Teu aya deui pangeran anu naik kuda iwal ti pangeran. Maka anu bakal dibahas dina kitab ieu teh adalah fan fikih. Cuman ada perbedaan kitab fikih anu dibahas dina kitab ieu jeung fikih anu dibahas pada kitab-kitab yang lain. Ieu tuan rumah sentimen. Urang karak ngaji basok karak datang. Kudu nama tadinya urang datang. Aduh bener ieu mah ieu. Meurana mah aing nya. Masyaallah.
Si Pian Molotot wae emang Aceh tuh. Boga pimpinan teh atuh. Dina baskom Baskom. Naon perbedaanana jeung kaistimewaan kitab ieu? Jadi dina kitab ieu mah nyaritakeun hukum plus dalil. Anu hal ieu teh kurang pati dikemukakeun dina kitab-kitab fikih yang lain. Contoh ya. Dina kitab fikih anu sejen mah arkanul wudu sitatun, rukun wudu aya genep. Di mana eta geuninganan rukun wudu aya genep? Teu dicaritakeun di mana dalilna. Rukun salat aya 14, di mana dalilna? Teu dicaritakeun di mana dalilna. Tapi dina kitab ieu mah eta si pian bere tilu eta tilu wadah teh. Siap bolon. Panai ge hayang. Bawa Yan terus Yan. Kade nya. Cek mitohan teh ka bina-bina aing boga minantu ngajikeun ge hayang dibayar. Ayeuna bapakna kitu deh hayang dibayar. Cair. Usolli ala hadal mayyiti arba'at takbiratin naqdan. Jadi dina kitab ieu mah para hadirin dicaritakeun dalilna. Ari dalil fikih jumlahna aya 4. Nomor pertama berdasarkan Al-Qur'an. Ya, contoh fikih ngawajibkeun puasa ala kulli muslimin mukallafin akilin. Setiap jalma Islam baleg berakal. Dalilna satu dari Al-Qur'an. Kumaha? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Tuh. Dalilna deui aya tina hadis, sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi. Atawa dina hadis arba'in teh ayanya bunyal islamu ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa iqamis shalat wa itaiz zakat. Terus tekaur ku barang huab si pian mah hayang ngajawab oge. Qur'ana aya, hadisna aya. Terus waqad ajma'u, para sahabat pada saat Nabi masih ada, mereka semua melaksanakan puasa Ramadan. Begitu datang Ramadan, para sahabat beserta Rasul melaksanakannya. Maka iyalah nu disebut ijma. Semua orang tidak mengingkari bahkan melaksanakan syariat tersebut. Nukia disebutnya ijma. Tilu dalil. Gitu. Jadi neangan fikih mah babari Paul. Tinggal teangan kana Quran, teangan kana hadis, teangan kana ijma. Eta we patokanana. Lamun aya dina tilu tadi berarti eta tinggal ngalaksanakeun. Hukum tinggal ngabejakeun ku urang. Cuman pertanyaanana kieu, pan ari zaman teh berkembang. Sakumaha cek Semar ngomong kasih dewala. Hirup teh kudu ngindung ka waktu ngabapa ka zaman. Artina kumaha jadi kiai kudu up to date. Minimal nyin status WA mah bisa. Kula elehku ieu nya. Aing bareto naon baca cemungut ea. Gorenganan cemungut ya teh semangat ya. Tuh, jadi semangat jadi cemungut. Ya, jadi ea cemungut non cemungut ea teh adalah semangat ya. Pan urang gerege lamun teu nyaho kanu kitu-kitu acan barabe. Termasuk dina hukum fikih oge para hadirin. Ieu teh hukum aya kajadian waqo'i atawa peristiwa-peristiwa anu memang kitu mengikuti kana zaman. Anu hal ieu teh can aya keputusan hukum di zaman bareto.
sehingga bingung jelema kumaha cara nangtukeun hukumna, sebab dina Quran henteu aya, dina hadis henteu aya, para ulama can sempat ijma. Kenapa? Peristiwana can aya zaman bareto. Itu para hadirin. Contoh kumaha hukumna gitu, arek salat ari baju ka banjur bir. Sedangkan cek adang di zaman Nabi bir can aya. Aya oge arak. Beradu hari tadang. Hah? Oh. Tuh 15.000 saloki. Itu tukang dagang namanya Hawaii. Nah, ayeuna timbul pertanyaan, kumaha ayeuna hukumna meunang tah di bawah salat, di teangan dina Al-Qur'an hukum bir malah bagus. Heh, lantanalul justru jelema anu loba birna teh asupna kana golongan abror. Lain bir nu eta ketel. Arti angin mah. Di zaman sahabat tidak ditemukan dalam Al-Quran, tidak ditemukan dalam hadis, tidak ditemukan pula dalam ijma. Maka didilah pentingnya ada sebuah kaidah gitu. Maka Kangjeng Rasul tidak secara langsung mengharamkan atau menghukumi najis terhadap bir, tapi Nabi merek satu kaidah, kullu muskir haramun gitu. Cek Nabi, kullu muskir haramun, setiap yang dapat memabukkan itu hukumnya haram. Gitu Mang Aceh ya. Bahkan dina anu sejen deui disebutkan dina ayat Al-Quran, innamal khamru wal maisir rijsum min amali, kotoran najis eta teh. Nah pertanyaanna dina Al-Quran mah cuma arak nu disebutkeun, kumaha ieu bir gitu para hadirin. Nah timbullah ti dieu patokan fikih nomor kaopat, naon ngaranna kias gitu ya. Kusebab naon? Sebab engke teh produk-produk bakal daratang nu alalanyar. Ngahukuman bir ku Quran moal bisa, ngahukuman bir ku hadis moal bisa, tapi ngahukuman bir bisa na ku kaidah gitu ya. Naon kaidahna tadi teh ya, kullu muskirin haramun, setiap-tiap anu naon ngamabokeun eta teh hukumna haram. Maksud muskir di dinya paul ai solihin lil iskar, dapat memabukkan gitu, sesuatu yang dapat memabukkan. Walaupun ku paul diinum karak segelas mah teu mabok, tapi lamun sapoci bisa mabok. Ieu nu kieu muskir itu. Kumaha hukumna lamun janda menor bisa memabokkan MUI? Eta MUI kapeng-peongan. Hanya dia. Maka ti dieu lah pentingna kaidah nya. Nah, penentuan hukum fikih melalui kaidah etalah nu kitu disebutna qiyas. Oke? Sampai di sini tidak dapat dipahami? Tidak. Jadi enggak bapak kana zaman kan. Depan para hadirin eta nya, lamun ditingali dina ieu mah teu aya hukum embe. Baru bapak teh. Gitu. Nah, cuma ayeuna kieu dengan ditempatkeunana kias sebagai salah satu patokan fikih, tidak melulu Quran hadis jeung ijma, maka ada didinya lah aya mazhab. Saya ulangi, dengan ditetapkeunana kias sebagai salah satu patokan menentukan hukum fikih, maka timbullah mazhab. Itu para hadirin.
Jadi kunaon aya Maliki, aya Hanafi, aya Syafi'i, aya Hambali, bahkan aya Az-Zuhiri, aya At-Tawusi, aya Nusejen. Karena mereka adalah para ulama yang telah menggali dan mempelajari peristiwa-peristiwa yang baru. Kemudian mereka patwakan hukumnya dengan berpatokan karena Al-Quran, karena hadis, karena ijma yang tidak didapatkan padanya. Terus terciptalah sebuah kaidah, maka jadilah hukum. Gitu. Nah, kulantaran ya, otak jelema mah beda-beda, ilmu jelema beda-beda, karakter jelema beda-beda, sehingga para hadirin, walaupun ulama jeung ulama, hasil ijtihad sok berbeda. Nya, sehingga aya perbedaan lah madhab Maliki jeung madhab Syafi'i, walaupun guru jeung murid. Aya perbedaan lah Hanafi sareng Maliki. Kenapa? Mereka menentukan hukum dengan hasil ijtihad ladang kias teh. Gitu, ya. Contoh ya. Mana hukum bersentuhan kulit suami dan istri, ya. Menurut madhab Hanafi tidak batal. Menurut madhab Maliki tergantung nyabakna jeung nafsu tah henteu. Lamun nafsu batal, lamun teu nafsu teu batal. Ai ceuk madhab Syafi'i batal, tiap-tiap paantel kulit batal, rek jeung pamajikan urang atawa pamajikan nu kadua. Padahal mah eta masyaallah seulah-ulahnya kieu naon ieu bisinan aya rangda di dieu rek ngabejaan. Lamun aya lalaki datang ngalamar siap jadi bapak rumah tangga, bereta lek hiji, lamun aing dijadikeun pamajikan siap, tapi lamun aing dijadikeun nu kadua ulah daek. Lamun aing dijadikeun nu ngora ulah daek, awas tah bisinan aya rangda di dieu. Saya siap menjadi istri kamu, tapi saya tidak mau jadi istri muda, saya tidak mau istri kedua, ketiga atau keempat. Sebab naon para hadirin, sia di hareupeun Allah mah pamajikan kadua katilu kaopat. Di hareupeun Allah mah nu ngora nu kolot ya. Pamajikan kabeh ge anu wajib dinapakahan, wajib dipakaianan, wajib diimahan. Teu adil we sia dinu dua doraka. Makana aing eureun ge kitu. Itu tak kawas ieu nya angsin keneh kana neraka poy. Gitu. Nah, ti dieu kunaon ieu Imam Hanafi ngahukuman lamun sik aya syahwat teu aya syahwat oge hukumna teu batal. Padahal sumberna mah sarua, aula mastumun nisaa, jika kalian lamastum. Ku Imam Hanafi di manaan lamastum didinya aya jamaktum, yang dapat membatalkan wudu adalah jika kalian berhubungan badan dengan istri. Jadi aya teh dicolok mah teu batal. Gitu. Ari Imam Maliki manehna kitu ngahukuman didinya aya lamastum didinya teh aya disahwatin. Gitu. Ari Imam Syafi'i teh kitu, ningali kana johirna ayat teh ditakwilan kieu kitu. Aula mastum teh aya lamistum, asal menyentuh. Rek urang nu nyabak atawa itu nu nyabak atawa pacabak cabak tetep batal. Gitu para hadirin, ya. Makana ti dieu lah ayatna madhab. Kenapa? Karena tadi teh mereka menentukan hukum dengan kias. Gitu, sehingga ku orang bisa diambil kesimpulan mengace orang-orang yang tidak menggunakan kias mereka pasti tidak akan ambil madhab. Sebaliknya orang-orang yang tidak ambil madhab mereka lah orang-orang yang tidak setuju akan adanya kias. Gitu ya. Sebab tadi teh hukum dina menentukan fikih aya opat. Ngan anu tilu disepakati ada Quran, hadis, jeung ijma.
gitu. Ari kias mah diihtilafkeun. Orang-orang pro madhab pakai kias, anti madhab tidak pakai kias. Gitu. Ai kias munggah hajina tahun 84. Boga pamajikan ngaranna Neneng. Disebut Haji Gias. Hah. Oke. Eta. Nah, kunaon ngomong-ngomongkeun kadinya sebab kieu para hadirin ya. Cek tadi dina kitab ieu mah itu di samping dicaritakeun hukum dicaritakeun deui dalil-dalilna baik tina Al-Qur'ana atawa tina hadisna atawa tina ijma'na atawa jalur kiasina. Lamun cek di budak teh mah aya dalil akli, aya dalil nakli gitu tah. Berhubung ieu mah marake kias, maka dina kitab ieu musannif geus menetapkan kitab ieu teh ala madhabil Imam Syafi'i, netepan kana madhab Imam Syafi'i. Gitu ya. Jadi Mang Aceh hampura ieu, Mang Aceh opan rada MD. Hah? Ya. Tah, dina kitab ieu teh piki-piki anu memang ladang ngaijtihad Imam Syafi'i. Itu para hadirin. Pertama moal nyaritakeun panjang tentang Imam Syafi'i. Rek langsung kana pembahasan bab pertama nyaeta Kitabut Thaharah. Ya, ketel dengekeun. Apa yang disebut dengan toharoh? Ya. Toharoh teh di dinya eta poe disebutkeun. Ya. Toharoh teh aya dua maknana. Satu makna bahasa, nomor kedua makna syariat. Gitu. Nu disebut toharoh teh bebersih. Bersih-bersih adalah disebut toharoh. Maka ieu mah setiap bebersih eta bisa dikatakan toharoh. Eta marek bebersih urang kana badan urang disebut toharoh. Atawa urang ngabersihan imah urang eta oge toharoh. Gitu ya. Budak leutik loba kutuan dibersihan ku urang eta oge toharoh. Kepolisian sedang bersih-bersih dari oknum-oknumna bebersih eta oge toharoh. Gitu. Mang Opik geus loba huisan dina lahunan Cemarwah. Masya Allah, hanya dia. Dicabutan huisna bebersih tina huis eta oge toharoh. Gitu. Cenah nu handap nama geus aya. Tapi berhubung ieu mah urang ngaji syariat, maka nu dipake adalah toharoh cek syariat. Naon toharoh cek syariat? Toharoh cek syarat teh nyaeta ibaratun, sebuah bahasa ya, sebuah friksi anrofil hadas izalatin najas au ma fi maknaha ya, fi maknahuma. Sebuah bahasa atau penyebutan bagi jika kita menghilangkan hadas atau kita menghilangkan najis. Itu ya. Sabenerna ieu teh lain ngaleungitkeun hadas, disebutna ngangkat hadas. Itu raful hadas ya. Jelaskeun ulah eta antara raful hadas jeung izalatun najas. Hah? Kieu teh ya. Setiap jelema ieu boga hadas. Jeung hadas ieu teh selalu mengikuti. Setiap planet pasti memiliki satelit. Bener tuh? Bumi bukan satelit. Naon satelitnya? Setel sama dibantuan. Jadi setiap kita memiliki hadas. Dan hadas itu setiap saat bisa datang kepada kita. Gitu. Begitu epoi hitut, berarti eta epoi datang hadas. Ngalawudu we epoi, maka eta hadas lain leungit berpisah dari epoi.
Jadi terangkatlah hadas dari epoi. Hitut deui we epoi, maka eta hadas. Gitu. Makanya bahasana roful hadas lain izalatul hadas, karena hadas dari kita sebetulnya tidak hilang. Dan hadas yang datang lagi eta teh hadas yang kemarin teh ada. Gitu. Beda dengan izalatun najas, menghilangkan najis. Ari ngaleungitkeun najis mah memang najisna dileungitkeun selain hukumna. Tuh. Selain hukumna najisna dileungitkeun. Ayeuna adang. Contoh misalkan nincak tai hayam. Nempel eta tai hayam dina suku adang. Geus kitu dileungitkeun eta tai hayamna. Nya. Pan karak dikumbah ku adang. Satu, hilang hukum najisna. Nomor kedua, hilang pula tai hayamna. Itu. Engke geus leungit eta tai hayam ti adang, misalkan adang haju nincak tai hayam deui. Pertanyaanna, nu ditincak ku adang nu kadua, apakah tai hayam nu pertama? Pan moal. Cekang haji teh tadi. Lamun sia nincak tai hayam nu eta deui berarti lain jelema iman. Sebab orang yang beriman tidak akan nincak tai hayam 2 kali pada tai hayam yang sama. Tidak akan nincak 2 kali tai hayam yang sama. Sing cerdas kira tai hayam nu eta deui ditincak. Ya, kali-kali kasawangan. Ulah kawakilan wae. Limang orang tersesat gitu. Terus iya. Penting ya. Dijalatin aja sih penting ya. Terus gitunya. Jadi aya roful hadas, aya izalatun najas. Karena roful hadas mah tidak hilang sama sekali, melainkan diangkat doang. Gitu, diangkat doang. Engke ge datang deui. Da sebab jelema madang. Contoh we pangbatalan wudu aya barahadang. Ya. Hiji aya nu kaluar tina salah sahiji palawangan. 2. Eta pasti aya nu kaluar teu? Pasti. Jelema mah moal lepas tina kieu modal jeung hitut. Heeh. Bahkan jelema lamun teu bisa hitut maut. Teu bisa modal maut. Jadi jelema mah cek tadi teh setiap ibarat lamun planet pasti aya satelit. Gitu. Naon deui pangbatalan wudu? Hah? pantal kulit. Lawakan paantal kulit lalaki jeung awewe. Hal paantal kulit jeung awewe adalah sebuah peristiwa anu memang lumrah dina urang berkehidupan sosial. Berkecimpung. Sok ge. Pasti aya wae. Ya. Ayeuna pian misalkan bersentuhan jeung pamajikan. Engke bersentuhan deui jeung saha? Pasti aya we. Moal bisa leungit bersentuhan anak mah. Gitu. Atawa naon nyabak parji. Rek parji nu sorangan atawa parji nu batur. Paul nyabak nu paul batal. Paul nyabak nu piot batal. Gitu. Atuh ipan aya dina stiker teh ya. Jaga kekompakan. Budak laleutik genepan kabehan teu marake calana. Paceklan-ceklan kanjut pan eta. Tetap jaga kekompakan. Aya deui anu kacepet ku pantot teh eta. Punten. Tuh para hadirin. Nah, ayeuna dipahami ku urang bahwa lamun bebersih anu dibersihkeunana hadas, anu dibersihkeunana najis, itulah yang disebut toharoh cek syara. Namun jika bebersih tidak menghilangkan hadas, tidak ngaleungitkeun kana najis, eta belum disebut toharoh. Oke, sampai di sini tidak dapat dipahami? Nah. Dua, toharoh di dia ngabutuhkeun kana niat, sehingga bisa berbeda orang anu mandi junub jeung orang anu mandi biasa. Nya, engke sore adang bakal mandi. Nya, ku sebab hareudang.
Mandi biasa make sabun, kadang-kadang make sampo. Tapi engke memeh subuh mah adang beda deui mandina. Make sabun, make sampo. Ngan ari anu naon anu sore eta teu disebut toharoh, ai anu memeh subuh disebut toharoh. Kenapa? Nu ngabedakeunna niat. Padahal praktek gitu nya. Emang butuh kana niat nu ngabedakeun. Sehingga para hadirin nya, anu nangtukeun kana sebuah amal teh kan niat. Jadi amal lamun aya niat. Innamal a'mal binniat wa innama bu'istu li utammima makarimal. Kata mah alo aing rada error. Diajar pidato ceritanya dong. Innamal a'malu binniat wa innama bu'istu li utammima. Naon bedana Paul jelema anu cuci muka jeung jelema anu wudu? Terlihat oleh mata sama, tapi mereka ada niat jadi berbeda. Gitu. Sehingga para hadirin, tiap-tiap jelema cicing di masjid keur ibadah. Airek nyokel koropak mah. Kedoraka. Padahal wujudnya di masjid. Johira masih ganu ibadah. Jeung teu setiap-tiap jelema berbuat anu goreng eta teh jadi maksiat. Gitu. Model kamari, contohnya, contoh. Ieu jamaah merenung ngaharuleng siga perlu hiburan. Heeh. Maka aya nu nyanyi. Aya nu nyanyi. Maksudna naon? Supaya para jamaah di bus merasa terhibur. Kanjeng Rasul pernah ditanya ayul a'mali afdalu, dijawab ku Rasul idkhulus surur. Bahagiakan orang-orang di sekitarmu, bahagiakan orang-orang mukmin dengan perbuatanmu. Maka di dieu pian nya aya jelema nu nyanyi. Terlepas nyanyi namanya nyanyi naon? Heeh. Lamun nyanyi manehna boga tekad kana halalna anu kana ieu atawa neangan duit jang ke peuting melibir, manehna ngamen heula ya nu kitu mah bisa dorhaka gitu. Tapi lamun manehna niatku nyanyi teh hanya untuk membahagiakan orang mukmin, maka ieu nyanyi sebatas jadi cangkang, sebatas kemasan doang. Jerona mah manehna niatna hade. Itu para hadirin. Jadi kieu nya besok lamun dicekelan ku emak urang pake ngeuretan bawang, biarkan. Heeh. Lamun dicekelan ku bapak urang pake mesek buah, kajeun, pesok. Tapi lamun pesok dicekelan ku budak leutik, cokot. Dicekelan ku rampog, rampas. Gitu. Eta lagu ge gos kitu epoy. Lamun lagu dilagukeun ku kiai kadang-kadang jadi ganjaran manehna mah. Amin. Aing geus pisaeun mah. Wali ada, wali nginum arak menang ganjaran. Wali minta duit menang ganjaran. Ngaranna Abu Ishaq An-Nawawi di pinggir jalan kieu ye, torojol aya jelema ka dieu sia minta duit aing. Cuk batur ongkoh wali tapi mintaan duit. Dijawab gua Abu naon? Syekh Junaid Al-Baghdadi, sabenerna eta jelema eta Abu Ishaq An-Nawawi lain keur menta melainkan keur mere. Johir ruku sia katempo eta Abu Ishaq An-Nawawi keur menta duit, tapi sabenerna mah eta Abu Ishaq An-Nawawi keur mere surga ka eta jelema. Tuh wali mah minta ge jadi ganjaran. Tapi sabalikna lamun nyanyi dilagukeun ku si Katel, ku si Epoy atuh geus doraka doang teh mah. Pan jelema kitu mah ulah-ulah nyanyi maca Quran ge doraka. Sarek teu doraka. Dengekeun rek teu doraka kumaha? Nu paeh mitohana. Menta dibacakeun Quran, saminggu maca Quran. Nagih. Mana bayaran abdi? Apa kabina-bina? Orenganan maca Quran oge tujuanana hayang. Masya Allah, aing mah. Ulah disebutkeun jelema nama. Betul, bos KS dake. Hartina kieu para hadirin nya. Lamun urang semakin loba ilmu, maka semakin bijaksana.
tina budah memponis seseorang ieu ahli surga ieu ahli neraka gitu. Lamun urang geus nyaho ilmuna kadinya mah batur anu keun antep Habib Lutfi kunaon sih sok main piano. Guru urang di Manon Jaya Kang Haji Ajin kunaon sok main gaple sagala. Oh kiai main gaple. Beda boloon main gaple akang di urang. Akang main gaple menang ganjaran. Sebab naon nu leungeun doang. Keur mere ruang pikeun urang-urang supaya bisa deket jeung akang. Akang mah ngahaja membuka dinding antara murid-murid. Aing lamun datang make gamis, make udeng sia moldar aing deket jeung aing. Aing make lepis, make kaos ngahaja supaya sia deket jeung aing. Make lepis lagi pi ganjaraneun. Urang ulah-ulah gaple kadang-kadang nyeklan kitab bedora ka aing. Penyekel kitab kieu aya anak make. Paul. Aduh, Paul. Hartos. Nah, eta lah toharo nya. Jadi urang balain naon. Keur murobatoh di huda atupan di dieu Kang Haji Asif. Belah dieu Kang Haji Oni almarhum. Aing di tengah-tengah ada. Atuh aing ka ditu nyebur kadinya nyemburkeun aing. Kitu nya. Iyalah toharo bisa ngabedakeun toharo syar'i jeung toharo lugawi dengan niat. Gitu. Nah, tinggal ke dibahas tata cara praktek toharo dengan apa, pada saat apa, dan bagaimana. Insya Allah urang bahas di pertemuan berikutnya.